Ngalagu, ngalagu, ya. Ngalagu. Nyanyi Pageto. Pagetos. Anjing dirobah-robah. Oh iya iya. Ha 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 haseup. Tah tadi ha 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 jiga nu gagap wae. Hadirnya dirimu berikan suasana baru. Kau mampu tenangkan aku di saat risau dalam hatimu. Ganti we lah, ganti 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 anjing ganti ganti ganti. Kunaon? Ku barat atuh lagu galau. Tinggal ieu, tah Avengers Seventeen. Kompol. Oh, salah. Tah. Bisa teh gripna. Anjing pabaliwet kitu eta mah hese hese. Ya, ku tukangna ka dieu, ku tukangna ka Wah, dieu. si eta bisaan tukangna tingali. Mana? Nya tingali tah. Lain kitu oge meureun anjing eta mah ku tukangna, ku tukang gitar. Heuh, kan nya ku tukangna, lain bisa. Lieur sia. Ye, ganti ya. Tah, gripna. Ah, ieu bisa urang. Tapi tong anggap sepi atuh Nu anjing. gantung. Grip nu gantung atuh sok tangan deui. Nu gantung. Sok. Nu gantung teh lagu naonnya? Ya, anjing ya, geus tah. Tingali. Benar teh. Sok sok buru ngalagu atuh. Ah, sia kodim. Kodim mah. Oh, ieu mah handphone gantung, maksudna grip gantung, lain handphone nu digantung, grip, grip gantung, grip biasa, grip gantung. Dinya mah dicarekeun we udah heula. Kan dia ngomongna cenah Geus kitu. udah lah, can ngarokok, meureunna. Digantung cenah. Gantung grip gantung maksud urang teh lain HP gantungan. Wah. Anjing. Halus ya. Sekali lagi moal aya anjing. Bensin bisa ngamijilkeun nu kitu moal aya iwal di Bandung nu aya mah.